Oh, yoi. Terus. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alaya. Maqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufirallahu ma taqaddama min dambi. Hadis. Hadirin niwati iman rahimakumullah. Alhamdulillah kalayan takdir Allah Subhanahu wa taala, urang masih dipaparinan kesehatan, kakiatan, tur kasempatan sehingga urang tiasa kumpul ngariung paamprok jonghok bengkok ngaronyok dina raraga milari ilmu namihan pangaweruh namihan pangabisa. Mudah-mudahan ilmu nutos katampi salamina mapari manfaat, salamina ngarojong ngadorong diri urang aya dina jalan anu lempeng tur aya dina jalan magfirah Allah Subhanahu wa taala. Hadirin niwatu iman rahimakumullah, insyaallah dina wengi anu ayeuna simkuring bade nyobian ngadadar ngaguar ngabahas saum Ramadan. Margi sabaraha dinten deuna saumnya? 10 poe. 2 mingguan. Rindu karena bulan Ramadan? Rindunya. Tapi nalika saum 3 poe ditanyakeun, lebaran ilaha euy. Cenah rindunya. Nu ngaranna rindu mah kan mun berpisahnya. Malah bakal rek 3 poe puasa, lebaran sabaraha poe deui. Nu kitu rindu lain. Karek puasa 3 poe geus nanyakeun, lebaran sabaraha poe deui. Kira lebaran. Justru lamun di rumah kan hayang ngapo ya puasa teh nya. Bakat kurindu gitu. Nah, jadi persiapan ke saum Ramadan teh lain saukur persiapan masalah fisiknya sehat, lain saukur masalah eusi pesak. Tapi nu paling nu penting namanya eta eusi paseuknya. Paseuk kaimanan jeung keilmuan. Nya, eta nu pentingna dina ibadah mah lain saukur kahayang Pesak. naon perasaan, tapi dina ibadah mah kudu berdasarkan ilmu. Nah, tak urang ayeuna mumpung aya waktu sakene 2 mingguan deui gitu. Ya ayeuna kitu persiapanana. Pan aya biasana persiapan lami mah nya hasilna teh tos maksimal. Sabab persiapanna tos lami dadakan. Orang cobi ayeuna ieu persiapan ilmu kanggo yang hareupan ibadah saum Ramadan. Nu kahiji nyaeta takrifnya. Takrif teh naon definisi? Naon ceuk bahasa kampus mah? Etimologi. Etimologi. Secara etimologi as-saumu logotannya secara bahasa gitunya. Nah, saum teh al-im saku. Naon al-im saku teh? Nyangker. Naon deui? Menahannya. Nah, secara bahasa mah disebut saum teh nahan gitu. Keur ngaji hayang hitut kan bisi bau, bisi tarik, ditahan we nya. Sarua saum tadi, saum tina gitu nya. Nya saum teh secara bahasa menahan. Nah, secara istilah, secara syariat disebut saum teh al-imsaku, nahan gitu. Naon ata'abudullah subhanahu wa ta'ala gitu. Dina rangka nya ibadah ka Allah. Bil imsaki dengan menahan anil akli dari makan, wasyurbi dari minum, wal jima'i dan dari berjima berhubungan sapatemon ya. Min tulu'il fajri dari mulai terbit fajar ila gurubi sampai terbenam matahari surupna panon poe takhir. Jadi nu ngaranna saumah ibadah ka Allah nahana teh dinamakan minum jeung berjima waktu nanti terbit fajar sampai terbenam matahari. Jadi nu ngabatalkeun saum teh sabaraha? 3. Makan, minum, berjima nya. Eta. Si kumaha lamun aya jalmi
dilarang makan minum ngan cek dokter saum lain. Ya. Teu ulah makan minum cek dokter saum lain. Secara syariat bahasa saumnya nahan, leres. Tapi secara syariat lain. Sabab nu nabina secara syariat mah nu marintana teh lain manusia tapi Allah. Jeung waktuna saum cek dokter sabaraha jam? 7 jam. Kumaha operasina nya? Aya nu 8, 8-nya. Tapi saum saur Allah min tulu'il fajri ila gurubi samsi, dari terbit fajar pas adzan subuh nepi ka maghrib. Jadi pas waktuna dongkapna maghrib. Nu kahiji at-ta'abudullah, ibadah ka Allah. Naon ibadah ka Allah teh? Asok ibadah ka Allah. Laksanakeun ibadah. Nya ibadah teh naon? Laksanakeun perintahna. Salat naon deui? Zakat. Nya definisikeun ibadah teh naon? Eta mah termasuk bagian dari ibadah. Eta can definisikeun ibadah teh naon? Ibadah laksanakeun perintahna. Laranganna. Terus dan sebut ibadah teh secara bahasa mah al-hudu wa dulu gitu, tunduk jeung merendah ka Allah. Ya sami gitu ngalaksanakeun perintah Allah, ngajauhan larangan Allah berdasarkan dalil-dalil syar'i. Dan apapun yang diizinkan oleh Allah dan Rasulnya laksanakan, itu adalah ibadah. Berarti lamun nu teu diizinan ku Allah jeung Rasulna ibadah sanes. Sanes. Siap ngalaksanakeun nu diizinan ku Allah sadayana? Siap ngajauhan nu teu diizinan? Insyaallah. Hah? Siap dicekcokil ka hayam? Insyaallah. Pancet Allah teh kieu. Al-Qur'an gitu nya. Allah ngijinan pikeun lalaki boga pamajikan leuwih ti hiji. Allah ngijinan maksimal 4 ngijinan teh Allah. Pamajikan ngijinan teh. Untuk Hah? Jadi kuasa kene Allah jeung pamajikan, kuasa mana? Kuasa pemajikan. Hah? Sieun pamajikan ku Allah. Hah? Sieun ku mana? Sira sih Allah. Pemajikan. Aduh. Sira ku Kapolda. Kita jangan ku mana ya teh? Hah? Ya we atuh hanapan Allah ngijinan teu mere kadaharan ka jalma nu paling dipikakeun ku urang. Oh Nabi panghadeuna sedekah teh mere gitu. Ka jalma nu dipangkeheulna ku urang, itu teh keuheuleun ka urang, urang sok kadang keuheul. Cek Nabi eta kudu nu pangheulana dibere, panglobana dibere, pangsringna dibere. Siap? Ngajalankeun nu diizinan ku Allah? Insyaallah siap. Siap nyangan jalma anu pikegeul ku urang, bere panglobana, pangsringna siap? Hah? Insyaallah. Babari hempang nu kitu ngalaksanakeun kitu. Susah. Hah? Susah. Hese naonna? Sira merek. Cik nu hese teh naonna? Nu teu merean teh naonna? SMA. Hate teh merean? Lain hate teh merean, urangna loba nyawangnya. Jika urang jalan, wah, nanya, euy. Pan di sawang mah nya picapeun. Tapi mau dikeureuyeun saeutik-saeutiknya, geuning teh sabaraha nya. Urang ya, aduh, cenah berat euy mere ka jalma pikakeheuleuan. Tapi cobaan isuk. Jangan jalma dulur anu paling dipikakeheul. Bere panglobana sugan ngadadak begang. Hah? Nya nama jeung dulur we, nya. Jeung dulur pastilah. Pasti dulur teh moal nya, moal bener kabeh. Aya pikakeheuleuan aya? Aya. Aya? Da awis sadapuran ge moal lempeng kabeh nya. Udah bengkok nama. Atau kata tangan nu deukeut. Siap. Moal tetangga teh moal bager kabeh. Atau bager kabeh di lingkungan orang mah. Hah? Entu cenah paranang lah, Ustaz cenah. Di tetangga abi mah sadayana balager. Oh, bener bapak nu beungeuna nu teu benerna. Oh, kade urang teu bener aja, tetangga bener kabeh mah cenah. Cobaan. Eta ibadah. Jadi naon wae nu diizinkan ku Allah siap dilaksanakeun? Siap. Siap nya.
Itu ngaranna ibadah. Naon we nu diijinan ku Allah jeung Rasulna berarti eta teh ngaranna ibadah. Berarti mun urang ngalaksanakeun teh berarti urang ngasanakeun ibadah. Naon wae anu diijinan ku Allah jeung Rasulna berarti lain ibadah. Walaupun secara perasaan amal baiknya, amal soleh ngan cek Allah jeung Rasulna teu ngijinan lain ibadah. Atos ngalaksanakeun amal soleh. Atos aja. Jauh ayo hareuleum ge. Ini malah sok salah lah. Atos ngalaksanakeun amal soleh. Insyaallah. Insyaallah cek saha. Atos teu acan. Atos teu acan. Iman nu atos we nu kalangkung atos teu acan. Insyaallah. Nya anu atos. Anu geus kalangkung atos teu acan. Atos cek saha. Kayak lah itu bahas di panjang tuh. Nah gitunya. Jadi sebat saumah titik non pang inditanana teh lain parentah manusia ya, lain parentah dokter tapi parentah Allah. Tadi sebat teh ibadah tadi terus dijelaskeun inti nama naon wae nu diijinan ku Allah jeung Rasul eta teh ibadah. Nu teu diijinan ku Allah jeung Rasul eta teh lain ibadah. Tujuanna naon keur taqarrub ngadeukeutkeun ka Allah. Bil imsaki, nah rangka ibadah ka Allah ku cara nahan. Ya, nyengker anil akli tina tuang. Asok taruang. Sok. Naon tuang teh kamarina Pak Haji penak, naon tuang teh? Ngalepetkeun sesuatu. Aduh kan. Euy. Nya leureus eta aduh beri kesang ge Pak Haji terang. Jadi memasukkan sesuatu melalui mulut sampai tenggorokannya yang biasanya dikunyah. Berarti aya nu sebut makan teu dikunyah. Aya teu makan teu dikunyah? Naon? Minum. Ya, ieu mah minum, makan beda deui. Nya kategori makan tapi teu dikunyah naon teh? Hah? Pacek bubur lolos. Ya, nyeun cair teuingnya. Bisa digayem teu? Ai bubur makan minum? Makan. Ya tadi ku nya laras. Bubur sumsum. Oh, kada isuk cair teuing kira cobaan. Goyobot. Minum eta mah. Ya. Pacek ulama ge, pan teh bahasa ulama biasa teh memasukkan sesuatu dari mulut sampai ke tenggorokan gitu. Yang biasanya dikunyah. Berarti aya gitu. Nu namina definisi makan tapi teu dikunyah. Eta bubur lolos. Ya, lolos eta teu dikunyah aja. Kumaha lamun aya nu masuk ka tenggorokan tapi tidak melalui mulut batal teu? Teu dikunyah. Masuk ada sesuatu yang masuk sampai tenggorokan tapi tidak melalui mulut. Asupna teh batal teu? Batal teu? Teu kan makan mama dari mulut sampai tenggorokan. Contohnya naon tah? Masuk ke tenggorokan tapi tidak melalui mulut. Impus. Diimpus. Batal teu diimpus? Teu. Anu diimpus nu geuring nu cager. Gering. Makai puasa atuh geuring dipaksa puasa. Cenah Ustaz cager yang diimpus mah teu lapar. Pan puasa mah lapar atuh nya. Sampai 8 diimpus. Baik dari impus dari gaul. Impus dicai minum. Puasa wae dilaksanakan makan. Tidak ada yang ngalampar tiluan. Kemana ngimpus? Diimpus. Agak roncai. Contohnya naon? Contohnya sok. Wudu nya masukkeun ieu kan? Kana irung. Nah, gitu. Jadi cek Nabi mah lamun di luar puasa sok gitu. Asupkeun cai kana irung teh sing jero. Ngan keur puasa mah ulah jero teuing ing seureukna teh. Bisi naon gitu. Bisi remen wudu keur puasa. Bisi remen wudu kacari naon wudu. Seger aja. Eta, kumaha lamun aya nu masuk ke tenggorokan tapi masuk ke mulut tapi tidak sampai ke tenggorokan batal teu? Asup ke mulut tapi tidak sampai tenggorokan batal teu? Batal teu?
Henteu kan makan mah masuk mulut sampai tenggorokan yang biasanya dikunyah. Contohnya naon? Umur. Iya, anu masuk mulut tapi tidak sampai tenggorokan naon? Contohnya? Salat. Malah naon itu? Naon itu? Gigit apa? Tanpa majikan masak kolak nyobaan amisna merenya. Gitu lah ya? Hah? Kok nyobaan gitu? Rasa uyah teu mun keur masak? Kan rasana ta. Apa tidak masuk sampai tenggorokan? Satoel gitu ya. Dikeluarkeun masuk gigi batal teu? Hah? Batal teu? Henteu. Contoh dalilan, Tirobiah al-Kaslami Nabi gitu. Yastaku gitu. Nabi teh berwudu bahwa soimun padahal sedang saum. Walayasibu dan aku tidak dapat menghitungnya berapa kali Nabi gosok gigi ketika saum. Berarti naon saking seringna gosok gigi. Isi aya hadis nah gitu mulut orang berpuasa seperti minyak kasturi. Becat bulan tadi kosok buntu. Beki leneng we. Saya tanya. Kumaha lamun aya nu keluar dari mulut batal teu? Batal. Hah? Batal. Apa nu ngabatalkeun mah makan, minum, berjima. Pan muntah meureun muntah. Ai makan kumaha? Nu ngabatalkeun teh kan makan, minum, berjima. Ai makan naon tadi? Masuk mulut sampai tenggorokan. Ieu mah keluar tina mulut, batal teu? Batal teu? Itu atuh pan ti jero. Keluar kecuali geus utah diuapkeun deui. Gitu. Enda teu batal. Pan baheula mah diajar orangnya masuk kuntu batal, utah batal, itu tacai batal, ngorong batalnya. Wah, di tiangannya dibatalkeun mah keleutik baheula. Itu kan batal. Oh, batal. Gitu. Naon sababna? Hayang batal, jangan dibatalkeun. Henteu teu batalnya. Urang digisik cimatan batal. Henteu teu batalnya. Muntah tidak batal ya? Sering batal. Sering. Oh, dahar eta mah cimatana gitu nya. Teu batalnya. Kumaha lamun aya nu masuk tubuh tapi tidak melalui mulut dan tenggorokan batal teu? Yang masuk ke tubuh tapi tidak melalui mulut dan tenggorokan batal teu? Batal. Tidak melalui mulut dan tenggorokan masuk ke tubuh tapi Jimat. Batal. lain itu lain kali aduh. Kemana dia teh malam kumis itu? Batal. Masuk ke tubuh tapi tidak melalui mulut dan tenggorokan. Lain atuh. Lain. Diinjeksi, divaksin, Ya. suntik KB, hah? Rokok batal. Batal kan rokok. Lain, iya disuntik, vaksin teu batal, ya. Batal. Disingke divaksin teu batal. Kan disebut makan masuk mulut sampai tenggorokan. Ieu mah tidak melalui mulut dan tenggorokan, ya. Teu batal. Kata saya teh, Haji, naon wae nu ngabatalkeun teh? Naon makan teh? Memasukkan sesuatu dari mulut sampai tenggorokan yang biasanya dikunyah. Aina bagian minum. Hadirin iwati man rahimakumullah. Nu kadua nu ngabatalkeun teh wasyurubi dan minum. Naon minum teh? Sok minum tara. Hah? Sok minum? Sok definisikeun minum naon? Pan kabeh ge kudu definisinya, kampus mah nya. Sok dituntut enak malah. Hah? Coba anjir kudu kritis ya. Sok yang definisi minum gitu. Memasukkan sesuatu ke mulut sampai tenggorokan yang biasanya tidak dikunyah. Aya minum nu dikunyah? Itu aya. Hah? Yang biasanya tidak dikunyah berarti aya nu ngaranna minum dikunyah. Aya teu? Aya di kumur-kumur heula. Aya teu? Aya teh minum dikunyah? Ya es kelapa muda. Hah? Ayo makan es kelapa muda, minum makan? Kalaparan dikunyah. Apaan di jasa grup di dinya? Pan minum es kelapa muda. Berarti aya nu ngaranna minum dikunyahnya.
Hah? Iya. Nya kan cek ulama teh biasanya tidak dikunyah, berarti aya nu minum dikunyah. Terus pikiran kopi bajigur lain. Es kelapa muda kan dikunyah kelapaan nih kalau. Apa minum es kelapa muda ya? Kelapa. Sagruk dirinya. Kelapa. Minum es kelapa dirinya sagruk. Berarti aya nu teu dikunyah. Sok kritis kumaha ieu. Hah? Nah iya. Ieu mutlak lamun makan jeung minum keur saum batal teh bener eta. Batal teh. Makan jeung minum keur puasa batal. Batal? Kumaha lamun poho? Mun poho batal teh? Tuh tadi cenah batal. Ini serius carekan we. Batal atuh cenah. Iya. Jadi kata seorang Nabi manasia gitunya, barang siapa yang lupa ia makan dan minum bahwa soimun padahal sedang saum. Palyutima itu maka sempurnakan makanan minumna. Minumna. Keur saum poho dahar minum makan minumnya. Tah palebah inget palyutima maka sempurnakanlah Puasana. makanan atau saumna. Sempurnakan makanan saumna. Puasana nya. Kalau bisi we pas pohonya Makanan anak ceknya. keur saum poho dahar we jeung tolenjeng ladanya. Pas minum inget. Walah, inget pas minum can minum cenah. Ya kumaha cenah. Dipaksakeun tada kitu nya. Minum heula. Jadi sempurnakan teh lain makanan tapi saumna. Mata keur puasa mah jadi cek Nabi mah eta teh Allah mere nikmat. Mata pohoan keur bulan puasa mah rahmatnya. Pan sampai puasa mah aduh pohoan teh urangnya. Keur puasa mah rahmatnya, nikmatnya. Karena pira poe yang disebut jelema pohoan mah nya. Hayang disebut jelema pohoan. Aya. Hayang disebut jelema pohoan. Iya. Tuh tadi cenah rahmat. Tuh Aya sok poho mah. ngajawab salah deui. Tak kitunya makan minumnya. Ya naon deui teh poho deui ngaji teh. Angkat dulu naon ngabatalkeun teh? Wal jima'i nya dari berhubungan berjima munculna nama sapatemon gitu. Jadi dilarang berhubungan dengan istri. Istri siapa? Hah? Kurang. Istri saha? Di batu. Tuh dilarang teh istri saha? Istri urang. Berarti istri batur mah teu dilarang. Betul. Padu dilarang teh istri. Istri nah nya. Berarti istri batur mah teu dilarang. Kitu meureun? Ya kumoda istri batu. Pan dilarang berjima bersetubuh dengan istri saha? Istri urang. Berarti istri batur boleh? Nah sarerik juga dua ayang. Oh, istri batu. Dilarang berjima berhubungan dengan istri siapa? Istri saha? Istri nanya. Majikan sina. Pribadi berarti istri batur boleh? Lu dilarang tadi istri saha? Istri. Istri nah berarti nu batur boleh? Ya komodo deui. Waduh, woi carekan euy. Nah kitu bener Pak Haji. Jadi cacakan nya nu sorangan nu halal keur puasa mah teu meunang nya. Komode nu batur. Pan lain puasa ge teu meunang nya. Komode bulan puasa bisi kita boga pamikiran. Oh, dilarang teh istri. Nah, pribadi berarti teh disebut dilarang eta mah. Ya, Dilarang. eta mah bab cacakan. Nya, cacakan lain puasa we dilarang. Komodi bulan puasa. Cacakan nu sorangan we bulan puasa mah teu meunang nya. Nu halal teh nya. Berarti mah meunang. Meunang. Meunang penting mah. Dah, selanjutnya berhubungan dengan istri teh dilarang teh karena Ramadana, karena saumna. Lain karena Ramadana. Naon dalilna? Uhila lailatal syam telah dihalalkan gitu pada waktu malamnya berhubungan dengan istri. Jadi pan geus buka saumna, geus teu saum meunang berhubungan. Ya, leres teh?
Kumaha mun kieu Pak Haji ya. Aya karepet kudu ka panyalu jeung si ibu. Ya, keur puasa beurang. Panepi nagreg buka meureun nya, meunang buka saum, makan minum keur disapan, keur sapan. Kenging makan meureun nya, minum meuli leupeut sagala wah wareg. Malebah geus timbangan ngareos. Mah ayeuna mah geus buka. Kumaha lamun buka sagala ada. Menang tuh? Hah? Tuh di jalan. Menang tuh? Ayo guys, batuna. Ulah di jalan, Pak Haji. Banyak kan tabrak atuh jalan mah. Nyisi heula. Ulah. Bahaya orang itu. Nyisi heula ulah di jalan. Menangnya kenging. Oh, bisi cenah piraku cenah batur keur puasa urang kikituan. Eta mah perasaannya. Panaran ibadah mah make dalil, make ilmu. Dilarang berjima teh ketika sedang ketika tidak saum boleh berhubungan? Bolehnya. Tapi kade engke dipraktekkeun salapar sabi muncul sakali salapar duaan. Ka mana? Sapar cenah. Geus boga ilmuna eta mah cenah kitu. Deh. Itunya berhubungan. Kayak naon deui tina berhubungan teh. Selain berhubungan menang teu hotel jeung pamajikan. Bermesraan layeut Bisa. menang teu? Menang. Keur saum menang teu? Bermesraan tatangkeupan punten nya. Kaing teu? Kaing teu Pak Haji? Ya, tatangkeupan. Bermesraan gitu. Itu di hotel. Ibu di imah sasarandean kaing teu? Keur saum? Aya sakur sandang atenana. Tenana. Jadi baheula gitu Pak Haji. Secara hukum tidak apa-apa. Ngan baheula aya datang lalaki ka Nabi. Nanyakeun gitu, apakah saya boleh bermesraan dengan istri ketika saum? Cek Nabi ulah. Datang hiji deui lalaki. Namina nanyana sami. Jika jami tadi. Cek Nabi baik. Tuh bedanya ngajawab berarti teh. Mun di madulurna, beureunya di lain gitu. Nah, ada beda-bedanya. Si oreng jami nu kahiji mah pamuda keneh. Budak ora gitu anyar kawin, naon sababna? Bisi teu kabendung nafsuna nya, budak ora mah nafsuna. Tah nu kadua mah aki-aki. Aki-aki, cek Nabi teh beureun moal nafsu teuing gitu. Kumaha atuh lamun aki-aki jiwa muda mah nya? Aki-aki mah tuh nafsu. Mata ku Nabi ge heuh bae ki cenah gitu. Nafsu teh aki-aki dari budak orang. Tapi nya sepanjang teh pamenang hadis teu aya budak orang ngalangar. Justru si aki ieu nu ngalangar teh. Aki-aki ngalanggar teh. Dongkap ka Nabi cilaka, cenah abdi cilaka. Ceuk Nabi, naon cilaka naon cenah aki, cilaka. Kok nama aki cilaka? Heuh kunaon? Aki jeung si Nini keur saum kikituan. Tuh, nya. Ya kade aki-aki jiwa muda mah. Cik cenah aya teu amalan naon pikeun aki pikeun ngahapus gitu. Dosa aki. Saur Nabi, sum sahroini mutatabi'aini gitu. Wayahna aki kudu saum 2 bulan berturut-turut. Baik teu. Cek si aki kumaha jawabna? Ya Rasulullah, cacakan sabulan berjamaah aki 3 brus. Komo deui 2 bulan sosoranganan. Aki bakal 3 brus deui. Cek si aki sabulan wae berjamaah sarerea aki 3 brus. Komo deui 2 bulan. puasa 2 bulan sosoranganan teu beunang kaselang. Aki mau aja bakal 3 brus deui. Pagawean aki-aki nya. Aya aki-aki di dieu. Hah? Makana Nabi patah pahrirul qobah atuh aki bebaskeun tuh sama sahaya eta mampu saum. Jadi aki lah astati moal mampu. Udah mahalnya. Bebaskeun nama saya mah belasan sampai puluhan juta. Taros Pak Haji lah pernah kamkam. Aduh cenah si aki geus teu mampu deui wae. Cek Nabi geus atuh cenah bebaskeun we. Bere dahareun 60 orang fakir miskin. Si aki ngajawab kumaha la astati.
Lastati, aki teu mampu. Tuh nya, pagawean aki-aki. Akhirna Nabi lebat ka bumina. Tarojol keluar, nyanak 2 kali nyakor mah. Dibikeun ka si aki, ya aki bikeun ka jalmi nu pang miskina di lembur aki. Jawab si aki, daya teh jalmi nu pang miskina iwal aki. Maka Nabi seuri hakan ku sia. Bahasa abdi ya nya. Tapi mah seuri, kan cek abdi mah hakan ku sia deuseuh kitu. Tah beureuh ejek Nabi teh seuri bari ngawaler kumaha kope dahar tuang ku si aki jeung sini ini. Berarti si aki jeung sini teh kan bisa ngeutupan sini nah. Kita puasa teu mampu. Pas ke nambah saya teu mampu. Bade dahareun teu mampu. Di bade dahareun bikin fakir miskin eueuh deui iwal aki bereun mah. Panya kitu wae teh. Jika aki-aki wae. Tak kieu nya jadi hikmahna secara hukum boleh nya sasarandean, hotel, bemesraan nya berpelukan dengan istri boleh ya. Ngan daripada bisi caran si aki mendingan ulah. Mendingan pamajikan sinan juga ka urang-urang neangan ka sibukan. Daguan penting we buka sagalana nya. Siap nya? Ya. Daripada juga si aki. Tipu juga si aki nya. Dan 2 bulan sieun ti kebrus deui. Memang asap gitu aja. Wah, ya aki-aki pada pengalaman. Eta ngabatalkeun teh makan, minum jeung jima. Jadi nu ngabatalkeun saum mah makan, minum, berjima. Tapi nu ngabatalkeun pahala saum banyak ya. Nu ngabatalkeun saum mah 3. Ngan nu ngabatalkeun pahala saum banyak ya. Seperti bergibah, berbohong, berdusta ya. Membuat kebisingan. Hadisna teh kacatet percon, petasan eta ngarusak pahala saum meskipun secara saum tidak membatalkan, namun pahalana rusak. Sok pamilikeun percon budak. Kumaha mun incu leweh hayang percon, petasan ek dibere. Ya? Bere. Ya ka incu. Ya, ka incu. Teu sieun rusak pahala puasa urang? Hah? Nya kana pahala nya ka incu. Ka incu. Ya lu salah eta nya. Jadi petasan tidak boleh membuat kebisingan, gitu tidak boleh. Tilunya, nah waktu nate min turu il fajri ila gurubi samsi. Dari terbit fajar pas waktu subuh sampai terbenam mata. Lain pas adzan subuh, waktu subuhnya. Bisi pas waktu subuh teh 4:30. Nu adana sare keneh. Adana jam 5. Wah, cenah ieu karek jam 5. Pas waktu subuh. Bisi nu adana telat atau tereh teuing nya. Gitu. Nah, setarna teh di dieu tereukeun. Nah, Haji, di dieu setar teh. Di subuh nepi finisna ka subuh. Finisna ka maghrib. Jadi setar nanti subuh nepi ka maghrib. Jika nu lumpat ieu setar ieu finis. Kumaha mun aya balap lumpat ieu setarna di dieu sulumpatan. Di dieu jauh keneh. Dia tang balap encan. Encan. Kumaha mun aya nu jalma 15 menit ke adan geus teu dahar teu minum teu ngarokok geus disebut puasa can. Hah? Setangga ge pan ti adan subuh. Tapi 15 menit deui ke adan subuh geus teu ngarokok teu minum teu dahar geus datang puasa can. Tapi urang mosok kitu nya. Imsak kitu nih sok kareureun nya. Heh? Oh, jika dulu lupa ti dieu geus lumpat meunang moalnya. Insya masih kena 20 menit 10 menit juga. Nggak sih patokan ti dieu. Pan setarna kitu dieu. Subuh. Jika nu balap lompat, oh jauh kene geus lompat. Juara moalnya. Mana can eta bah? Tak kitu nya. Jadi imsak mah saresna mah pemberitahuan hati-hati gitu. Sebentar lagi akan masuk setar saum, tapi masih boleh gitu ya. Masih boleh makan dan minum. Finisna di dieu nu balap teh Pak Haji. Parem teu? Finisna di dieu ye. Tingalikeun. Ulah kiceup. Di dieu nya. Kumaha lamun geus aya nu balap lompat geus finish lompat keneh. Di
Dia tang balap tuh. Kumaha Pak Haji di Cibiru di ujung Berung. Allahu Akbar dan maghrib. Kewe buka teh di imah di Pananwangi sekitar 10 menit. Di ujung Berung ke Pananwangi dia tang puasa tuh. Tepan geus finish nya. Geus finish. Musik buka isya ge cenah me pahalana loba. Beuki loba, panjang deui beuki loba pahalana. Moal nya pan finishna di dieu. Matak start di dieu, finish di dieu. Musik lompat di dieu ge can di etang balap. Can di etang puasa ti dieu setara ge jauh keneh. Bisi aya anggapan gitu. Seberapa menit itu ya? Dahar jam 3. Ya. 40 menit aya. 5. Kita kayak mau kodima ya teh definisinya. Itu bisa jam 11 kan main. Ka tukang mah acan itu. Aduh, ya kumaha ya ngaji teh. Geus bating ya, ka anaknya. Seur teuing ya. Udah ngaji mah kieu laminya, geus bat ngaji mah nya. Tapi nyorok kieu ka bungkur jadi ulama teh lami jadi ustaz teh nya. Cukup 1 tahun 2 tahunnya kudu aya pengorbanan. Aya budak-budak jadikeun ulama. Aya doakeun hoyongeun. Nya sok dorong gitu nya. Dorong urang sing ikhlas gitu, rojong gitu. Sebab sarjana maot hiji penggantina 1 tahun 9.000 Pak Haji. Sarjana maot hiji tiap tahun sabaraha hiji sarjana? Ribuan. Iya. Ulama maot hiji aya 1 tahun gantina? Susah. Matak sok dorong budak-budaknya. Tos lah. Kana ayat lah. Ayat saum terus pada uninga ieu surat Al-Baqarah ayat kahiji 83 ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'alakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman. Itu diseru ku Allah keur jaminu iman. Tipe jaminu digeruan teh 4. Nya, ieu anu ngageruan. Aya nu digeruan teh langsung menghadap. Jiga naon? Geruan langsung. Jiga naon? Jiga abri polisinya. Aya nu digeruan teh hare-hare ke geus 3 kali karek menghadap. Naon jiga naon? Ya budaknya. Jang, kareknya nyamperkeun nya. Nu katilu aya nu digeruan teh hare-hare jiga naon? Jiga teu ngadangu nya. Tunggul. Aya nu digeruan teh kalumpat jiga naon? Jiga naon digeruan teh kalumpat jiga naon? Jiga entong. Jiga bangsa. Tah Allah ngageruan ka urang ek jadi tukang naon? Ek jiga polisi langsung diulang-ulang juga budak hare-hare jika nu tuli otek lompat juga bangsat Allah ngageruan ka urang pikeun saum sebagaimana telah diwajibkan sebelum orang-orang kalian agar kamu bertakwa. Jadi sebagaimana orang-orang sebelum kalian. Jadi ibadah saum teh tos diwajibkeun gitu. Pikeun jami-jami sebelum kita ya saum Daudnya. Jadi ibadah teh aya 3 Pak Haji paman, kahiji ibadah taat, kadua qorbah, katilu teh jibiliyah. Mun diterangkeun sajameun deui. Mending lewat heula nya. Aduh. Pada ieu tuh jam 11 tamat itu. Keun wae teh Ridho. Iya. Oh, ieu norok ngomong lah ieu. Ieu rawasnya. So, keun wae. Hadis kahiji ti Abu Hurairah manko Ramadana imanan wa ihtisaban sing saha anu saum di bulan Ramadan karena iman. Berarti aya jami nu saum teh lain dasarna iman aya teu? Aya yang kapake kumitoha nya, yang kalem kuminantu gitu berarti. Dan mengharap pahala dari Allah wa ihtisaban. Aya nu tujuanna lain mengharap ti Allah. Aya teu? Ya, yang disebut jalma soleh, sebenarnya tulpan puasa juga batur gitu, beren. Pasti diampuni dosanya yang lalu. Nah, bener kabeh dihampura dosana. Nah, kabeh di dosana dihampura. Tuh, jadi sahabat Umar bin Khattab mah selama ia menjauhi dosa-dosa besar, ya.
Ieu cong cepetkeun nya da filmnya ieu mah nya. Lajengna barang siapa yang salat malam, jadi Abu Salmah bin Abdurrahman naros ka Aisyah, bagaimana salat malam di bulan Ramadan ya. Salat malam Rasulullah di bulan Ramadan. Aisyah mengatakan Rasul tidak menambah jumlah rakaatnya baik di bulan atau di luar Ramadan sebanyak 11 rakaat. Tadi dia sabaraha rakaat? 11. 23. Siti Aisyah saha eta teh istrina, istri Nabi? Istri Nabi. Nu apa keseharian Nabi? Ya, 11 roh. Nah, diwatilu di dia. 23 11. Kumaha mun kieu 23 ka surga, 11 ka surga. Nu mana? Hah? Kita di akhirat panggih. Mane tarawih sabaraha 23, urang 11 ki asup. Ek di mana itu? 11. Hah? 11. Oke, panggih di ditu. Ya bener tarawih sabaraha? 23, cenah berapa lilo? Dong 11 gitu asup. Sopo eta mah. Ngan pamadegan abi ieu riwayat Bukhari Muslim. Hadis nanti Aisyah istri Nabi nu terang sapopoe Nabi 11 roh. Oh, coba ya tambah sabaranya telangkung abi mah saukur nyampekeun. Bade langkung teu sawios eta mah nya. Teu sawios mangga. Ngan abi mah pada 11 roh. Hadirin wa rahimakumullah. Tasaharu fa inna fi sahuri barokatan. Makan sahurlah karena kalian dalam makan sahur itu terdapat keberkahan. Tuh, sok sahur. Sahur. Sok udang sahur. Ayo jadi berkah teh udang mah daharna. Hah? Udang na makanna itu. Hah? Bangunna atau makannya? Bangunna. Hah? Makan sahur lah, karena dalam makan sahur dapat keberkahan. Bangunna makanna. Makan sahur. Makanna. Nya, asup aya istri banyak geus tanggal 2 genep 27 sok lapang masakeun moal dahar cenah. Selenang. Salah. Justru kata Nabi, sahurlah walaupun dengan seteguk air. Kumaha mun teu udang, tapi makan bisa. Cenah bapak mah moal udang, sok we panguapankeun. Keur sare ge, heupeuk we da cenah berkahna ge makanna gitu. Heupeuk we gitu bisa mah. Bapak keur sare ge uapan we cenah apa-apa wareg. Heupeuk kita bisa mah gitu nya. Da berkah lagi makan. Butnya siapa memberi manfaatoros so iman kana lahu misru ajrihi. Tuh, siapa memberi makan orang berpuasa maka baginya pahala seperti orang yang berpuasa tersebut. Ghairu annahu la yang kusumin ajri so imi say'an. Tuh, tanpa mengurangi pahala orang yang berpuasa itu sedikit pun juga. Tuh hadisna seueur teh anu ngariwayatkeun. Jadi singsa nu mere buka nya kejamin puasa sarua paling teh sarua jeung nu puasa. Matak cia bulan puasa wah tajil gratis nya. Di masjid segala rapang dahareun. Beres puasa garing deui teu? Garing. Hah? Keur puasa mah di masjid loba dahareun. Beres puasa garing. Garing deui we. Nah, euy soleh teu puasa unggul we. Hah? Sok di dieu mah jauh di Munawar ge. Beres puasa garing deui. Garing deui. Sabab budak-budak ieu. Teu soleh teu bulan puasa unggul. Pan disebut bulan puasa teh pendidikan, harus teh ngadidik pikeun 11 bulan ka hareup geus biasa dina puasa barang bere ka tatangga ka batur. Nah 11 bulan ka hareup sing biasa kitu. Ieu mana puasa hungkul. Sawal eureun puasana eureun deui merekna. Bener teu? Umumna kitu. Kan di lebet tu umum. Tuh umumna kan di DG pasti lebet kana umum. Ngerinya ajengna tuh jangan baca ilah. Rasulullah biasanya berbuka dengan rot kurba basah. Jadi sebelum menunaikan sholat tingali buka heula ku korma sebelum menunaikan sholat. Jika tidak ada rutop kurma basah, beliau berbuka dengan tamr kurma kering. Aya kurma basahna boga nya raya kurma kering. Ayo we, dan jika tidak demikian berbukalah dengan seteguk air, kucai we nya. Tah, hadis anu nganon teh yang menerangkan berbukalah dengan yang manis tidak ada hadisnya nya. Eta mah iklan teh botol sosro nya.
Lamun eueuh korma berbuka dengan seteguk air. Nya teu aya hadisna berbuka dengan yang manis, tapi dengan seteguk air. Ngan berarti urang malah korma teu eueuh. Korma kari eueuh, amin sarua jeung kolak we beureun nya. Eta korma gitu nya. Gula beureman meh hideung jiga korma gitu meureun. Ya teu naon gitu. Ngan lamun aya anggapan nya berbuka dengan yang manis itu tidak ada. Itu loh teh. Beureun wae langsung beres. Ya Abu Hurairah Nabi sasauran atakum Ramadan sahrun mubarakun. Ya, telah datang kepada kalian bulan Ramadan, bulan penuh keberkahan. Menjadi berkah teh bulan Ramadan. Naon itu? Cek Nabi telah datang kepada kalian bulan Ramadan, bulan keberkahan. Menjadi keberkahan naon? Puasa. Nah, ini keberkahan teh ibtaradu paradallahu ajawaja alaikum siyamahu. Allah telah mewajibkan kepada kalian berpuasa. Jadi nu jadi keberkahan teh lain bulan, tapi sahur. Disebut bulan mah sarua. Saminggu sabarapa poe? 7 poe. Bulan Saban sarua. Ramadan ge sarua. Tapi jadi keberkahan teh adalah saumna. Naon berkah teh? Bulan puasa mah kabeh berkah nu dagangnya. Ka pasar tukang dagang baju, mang kumaha dagang? Alhamdulillah cenah berkah bari udud. Udah dagang di pasarnya subuh-subuh bari ngaropi we. Batur puasa ge. Berkah. Alhamdulillah berkah. Geus lemet we kieu euy. Puasa mah berkah dagang teh. Justru nu berkah teh saumna pikeun ke jaminu saum. Berarti jaminu teh saum mah moal berkah. Bekitara saum ngapoe nambahan dosa. Tah pikeun saum nu berkah teh naon? Kaberkahan teh pikeun jaminu saum. Di bulan itu tuk tahu pi abwaba sama. Di bulan itu pintu langit surga dibuka. Di Paji bulan puasa mah pintu surga dibuka. Terus dibuka bulan puasa. Dibuka. Aya ditutup keneh. Buka. Bulan puasa dibuka. Aya ditutup keneh. Buka. Bulan Ramadan mah pintu langit surga dibuka, akan dibuka. Berarti ada tutup keneh can Ramadan nya. Hah? Kitu meureun. Di bulan itu pintu surga dibuka. Berarti di bulan ayeuna Syaban teu dibuka, ditutup keneh. Tutup keneh berarti nya. Sing nalika bulan puasa dibuka pintu surga. Bisa asup urang? Bisa asup teu? Ke bulan puasa kan dibuka pintu surga. Urang bisa asup teu? Pak Haji bisa asup? Ke saum pintu surga tadi dibuka. Pak Haji tiasa lebet. Ke bulan saum yang asup yang nolol, yang ningali tiasa teu? Ke naon dibuka atuh nya? Siap atuh dibuka teu tita asup. Ke naon atuh? Pintu neraka ditutup. Tuh berarti yang dibuka pintu nerakanya. Kumaha teh maksudna? Jadi saking banyaknya amalan di bulan Ramadan yang biasanya di luar Ramadan tidak ada. Saum unggal harinya. Berarti otomatis sahur ge tiap hari. Kerjami anu tara saum mah moal aya sahurnya, moal aya buka. Jadi saking banyaknya amalan seolah-olah pintu surga terbuka dan seolah-olah pintu neraka ditutup. Dan di bulan itu tuh naon? Marodat tu sayatini lillah tuh. Pada bulan itu marodat tu sayatin ya. Setan-setan akan diikat. Tuh, bulan puasa mah eueuh setannya diikat. Benar gitu setan? Pencurian loba bulan puasa? Bahaya. Eta ning aya kagoda ku setan. Nah cenah di talian cenah. Kita mah hatena itu waras. Apa digoda ku setan gitu nya? Cenah di talian. Jadi lain gagoda-goda teh hatena itu bener. Lain eta cenah setan teh di talian. Jadi gitu kembali di saking banyaknya amalan di bulan Ramadan seolah-olah gerak langkah setan teh terhimpit ya. Saking banyaknya. Terus di bulan itu ada yang malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Jadi Lailatul Qadar. Waduh, ieu kana bari panjang ieu.
Barang siapa yang tidak berniat di malam hari sebelum fajar, maka tidak ada puasa untuknya. Tuh. Jadi kerjami itu tidak berniat di malam hari sebelum fajar, tidak ada puasa untuknya. Jadi ke bulan Ramadan mah kudu aya niat. Niatnya mah bebas we. Ya. Bebas, yang penting sok tahu bebas. Aya niat, aya ajam. Naon niat teh? Cuma udah pernah ngaji Sapinatun aja, Sapinah. Kantos Pak Haji. Mangga jilid 2 Sap. Naon halaman 3 lah tepatna. Niat jeung ajam, naon dah? Ajam mah sebelum Sebelum niat mah waktu. tahu jadi pas waktu nanti langsung dilaksana. Jadi kanggo bulan saum Ramadan mah harus niat. Bagi saum sunat mah tidak boleh tidak apa-apa berniat. Nah dalilna tah. Jadi Nabi mah lamun di luar Ramadan pagi-pagi ka istrina aya tuangeun teu. Cenah naon. Nabi mah kieu geus atuh puasa we. Berarti kan ngaradaknya teu niat. Teu niat. Urang kumaha tah? Besok datang ke dapur. Sangu teu deungeuna teu. Langsung puasa moal eueuh. Mata duit tawar beli. Ai Nabi mah puasa, ai urang mah ambek jeung meta duit. Beda sotek saeutik lah. Nah gitu nya. Terakhir ya doa saum teh dahabat doma'u wabtalatil uruku wasabatal ajru insya Allah. Kita paling bawahnya. Jadi punten sim kuring Allahumma lakasumtu eta teu acan naon teh terang hadisna di mana gitu nya. Aya ge hadisna Allah naon teh lakasumtu wa barokanaon lah. Hadis Imam Al-Baihaqi doib. Pilih nu meunangkan hadisna sahih mangga gitu. Namun ieu hadis ge statusna hasan. Dahabat ad-doma'u wabtalatil uruku wasabatal ajru insyaallah. Cuman hadis doa saum ini tidak mesti dengan ini Pak Haji, Paman, ya. Bebas. Misal ngadoana teu ieu pas ieu teh bismillah. Lalu ngadoa we ya Allah, abdi teh yang anu boleh ya. Tidak mesti dengan doa-doa ini. Pak Haji ya. Pas eta teh pas diijabah doa teh keur saum teh di antarana pas buka. Sopo ngadoa naon bebas. Ngan ieu mah di antarana gitu. Siap teh kadoa naon pas buka? Siap. Engka bayang. Kadoa naon? Wah, lu cocok jeung ka hayang we nya. Hayang balikeun ka surga. Hayang teu. Fa amma man ato watako ta. Barang siapa yang memberikan hartanya, infaknya, watako dan bertakwa, wasodako bil husna. Dan bersodako dengan yang terbaik. Pasanu yasiru lil yusra, maka aku akan mudahkan jalannya ke surga. Yang balikin ke surga. Hoyong. Badai mikeun infak sodako. Wasodako bil husna dengan infak sodako yang terbaik. Badai. Salah. Cik, lamun urang ngainfakkeun harta ka masjid. Mun 10 juta ya. Mun bukan 50 juta. Ada kaimpakeun 10 juta, siap? Mau mikir? Mikir mah. Wawan keur ka hayang. Keur mobil, misalnya lah 30 juta kita tebak mah. Mikir lah mah. Kumaha atunya aya kitu mah nya. Aya pahala yang numpang hadena nya. Aya mere numpang leutik. Nah, ai mere teh kanu geus teu dipake, mere baju, mere celana teh tara dipake cenah. Tara dipake teh butut beureunya. Ai meta pala yang pangalus tah gitu. Memang halusna. Ya kamari ngobrol itu Pak Haji, aya budak rek ngandar sayur cek iruna teh ulah cenah teh mah. Mau kamari cenah bisi haseum. Mikeun ka tetangga. Umur tetangga sudah jadi beutungnya. Ka budak jadi beuteung. Mikeun ka tetangga cenah. Mikeun datang. Ikeun bae tetangga jadi beuteung mah gitu.
Nah gitunya diantara ieu bekal orang saum Ramadannya. Mudah-mudahan urang dipasihan kakiatannya, utamina kesempatan, kakiatan, kesehatan. Ta urang tiasa tatan-tatan di ayeuna. Jadi sanesa ukur persiapan fisik sehat, pesak si pesak nya. Si pesak tapi juga pasuk ilmu jeung kaimanan. Nah, gampang teh ieu. Neme Susah. nah we sih atuh. Anu gampang atuh.